Sastra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyata Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan Uatatang ayeuna teh nincak bagian ka 36. Kumaha nu kauninga para wargi sadaya harita si jendia tarung sarang si Inon para warginya sarang Mang Inon. Namun memang iya tidak eleh Mang Inon ku si jendia para wargi. Malama para wargi dinangoning eleh naku si jendia sok sananya wan Mang Inon para ngajoprak tiwalak haya namun tidirogala ku si jendia mah gitu. Samali Mang Udingnya muji karena kasabaran si jendia. Rikadinya nyawa gak urang teras. Si jenil hari tanya rita, ada tadinya kerkuring mah, wah maksudian atau damang kasasama mah umat pangeran mah. Angudi, dalam untuk ingatkan karena gitu mah bari teras karena warugana, dikata mata-mata mah urut sobat ileliti. Si gana tadinya diwarah bener-bener, ngana mau hari nepi kamanehna diparagat ke nyawa nama. Kencugan ke segitu mah manehna sadar, mau barang asan teing ke batur. Bila aku manehna rekitu ayah salilana, dan tadinya ya paribasa, wah nu pesta telekasan. Dongeng dina radio besok rajin ayat tamat ngadi cina waktu asna seep. Mudah-mudahan we sing buru-buru sadar, sing buru-buru eling kan musik malikeun dirina. Sabu kuring khawatir kaja sadda tuh cek si jenia. Nah cingat tuh mau cai ka dieu itu Mang Udi jeung Mang Dinta sidang ngaropi. Lain hayu kulub talis ari teh. Pok nanitah mairan cai ka Nyi Anah pamajikanan. Tantong anakeun bae rek tutuluyan Mang Noge. Cek Mang Dinta ngorejat nangtung. Ya tuh mang piraku teh cai-cai acan. Keun bae da lain sema hayu atuh weh Dil. Mangga-mangga, teh mah si jendia jut Mang Dinta turun. Kitu di Mang Udi jeung nu sejena tarurun. Wah nyimpang heula ka kuring Mang Dinta, ceuk Mang Udi bari rek mengko. Ah moal euy ka dina deui ka ieuing. Sadiakeun deui anu modelna di ditu di ieuing. Ah, modelna naon paling-paling kejo jeung lauk kuntul, teh mah Mang Udi tuluy ngaleos. Hari Mang Dinta harita kebat kakulon ke nyarita kasih jenil marek ayah keperluan. Buktina ngadon ungah ka imah Inon. Gero Mang Dinta ngagegero bari ngajanteng dina golodong. Non, Inon. Saha? Tanya Inon keluar ti kamar. Dewe kernaon ngekok we di jero. Or genik mam, cek Inon bari keluar. Terus dimana mam? Oh ngaja we ayam ulin kadiyo. Kamaran apa majikan ilahing meni asa jarem pringgiyo. Mang Dinta nanya ke Nyi Sarti pamajikan Inon. Jadi itu meureun dibarudak. Tema Inon gek diuk nying hareupan Mang Dinta. Bari nuna wadah udude. Keur naon dibarudak teh? Mang Dinta telete. Kateuing mah hayangna meureun cicing dibudak. Tema Inon nyarita rada daria. Pasti pamajikan ilahing hayang ngencicing jeung nu jadi anak ge. Satejanya nya hayang ka anak. Anak ka indung mana kitu ge hiji tanah kolot jari anak-anak. Anak jari anak kolot, wajar-wajar weh antara anak yang inung atau wajeng bapak siripikanya asli api. Sabab batur wa seribu kalinya ahun ge moal sarua nya anak inung ka anak atau anak ka inung. Dewek muji, dewek milu ato anak silahinya ka inung.
samala anu kabandungan ku dewek masih romla lain bayinya akan jadi inung tapi kanu jadi nini kasebut inung silain kasidanya angnana boga dahareun jawab sakopeun teh dikirim-kirimkeun ka ningina sabalikna keur diri ilaing mana kanya akan jadi inung lamun sarupa kitu mah ngarti kene si romla batan ilaing teh si romla acan kadenge ngadatangkeun pirangeutan hate nu jadi inung. Tapi sabalikna inung ilaing geus wareg neureuh dikacarinya kanyerian di diri ilaing. Udah sare eta cing atuh euy. Sing bisa ngarobah sing bisa ngumayan diri sorangan. Ulah kata lanyuran teuing nganteur kana pangajak setan. Contohna samodé bieu si ilaing geus katari ku pangajak setan, nu ampir-ampiran rek datangkeun Raja Pati ka salah saurang di antara si ilaing jeung si jendia. Anak geus cilaka salah saurang, nah setan rek nulungan kanu cilaka. Nah setan rek mere hadiah penghargaan kanu salamet. Eueuh yeuh ti dituna mah. Eueuh ti dituna setan semodel kitu. Dewek kungsi ngadenge kana caritaan ti jijalma nu ngarti kana bab agama. Gusti Allah moal rek narobah atawa ngomean kana ahlak kalakuan umat nu teu bener. Kajaba iwa diri sorangan nu kudu ngarobah atawa ngomean tina kalakuan anu goreng jadi alus. Tina kalakuan salah jadi bener. Tak kitu maksud dewek kadieu teh euy. Lain rek mapatahan tapi ngageuing dari mapatahan mah kudu kabolot. Ngageuing mah kasaha we, kasasama. Ngapa dewek jeung ilang teh sasama euy? Cek mandinta panjang lebar. Nu saeutik gedena nya angan kana batin inon. Tapi walahu alam keur inon, baris narima henteuna kana panyaangan mangdinta. Sabab harita inon teu lemek teu nyarek sakecap ge teu ngomong pisan jongjon meleng. Gado meh antel kana dada. Hampir aya kana saparapat jamna inon ngabedeb we. Akhirna Mang Dinta nyarita deui. Heueuh eta mah kitu we inon ka harti syukur caritaan dewek dieu. Teu ka harti teu naon-naon tapi dewek hampura sabab dewek geus kumawani nyarita kitu ka hareupeun ilahi. Pokna bari ngorejat nangtung. Cerut Mang Dinta turun terus ngaleos balik sabab waktu nyarelek geus deukeut ka wanci magrib. Barengan jeung Mang Dinta tadi unggah ka imah inon, kalawan nyaritaan beak-beak, Mang Udi getas nyaritaan anak pamajikanana. Anak ka pamajikan inon kitu diminantuna. Sedang Mang Udi nyaritaan sangkan ulah saruana teuing. Samalah Mang Udi mapatahan ka Nyi Romlah sangkan ulah dipeke pikir, ulah dipake nyeri ku ka aya nu jadi bapa kitu sabab geus kitu buktina. Lamun hampuraeun teh mah hampuraeun. Ku ayana nasehat ti Mang Udi kitu keur sarti pamajikan inon jeung anakna Katut Kardi minantuna sadar kalawan kahartieun ku dirina masing-masing. Nepi ka harita Nyi Sarti balik ka imahna kalawan anakna jeung minantuna Katut Incuna ngarenong, samalah anak jeung minantuna make menta dihampura sagala ka inon. Bari murageun cimata, kitu deui Nyi Sarti menta dihampura kanu jadi salaki. Tapi keur inon mah tina sajutna Mang Dinta turun ti imahna. Baritas nyaritaan nepi ka anak pamajikanana jeung minantuna minta dihampura. Teu daek ngomong pisan ngabedeb wae ari leungeun mah jeung saha-saha ge biasa patarema ngan ngomong teu sakemek oge. Duka keuleun keneh ku pamajikan duka lamun horeameun ngomong. Duka lamun beurat ngedalkeun rek ngahampura atawa manehna rek minta dihampura ka anak pamajikan Katut Kaminantu. Disodoran sangu jeung deungeuna ge boro-boro ka daek dahar. Kalah ngoloyong asup harita teh ka kamar. Terus ngagoloyong ngedem. Atuh Nyi Sarti jeung anakna Katut Minantuna ngaharuleng siga nu baring. Tapi teu lila Nyi Romlah kakara nyarita deui. Kitu ge setengah haharewosan. Kunaon si bapa teu daek ngomong-ngomong acanya emak. Sakitu kuring menta dihampura bari nyuuh kana lahunan oge. Meni teu rido kitu ngahampura ka kuring atau memang si bapa ngewaeun ka kuring? Cek Nyi Romlah neuteup kana beungeut indungna. Tong boroning ka maneh sanajan ka mah ge sarua pasti ari ka mah mah keuleuna ge. Tina pasal tadi tea meureun. Cek Nyi Sarti nyusutan cimata. Kutungtung kabaya pokar di nyarita. Keun bae lah ilah ge mah. Sanajan bapa teu nyarita atawa teu daek ngadalkeun ngahampura ge. Tong ieu jadi pikiran. Sabab urang mah leuwih teu heula geus minta dihampura kitu deui diri kuring. Urang mah urang nurutkeun sakumaha caritan Mang Udi we, cek Mang Udi ge ulah saruana, malah sabalikna keur urang mah kudu asa kampura ka si bapa. Keun ayeuna mah si bapa bisi keuheuleun keneh ka urang teu naon-naon.
Ngan keur mah akhirna ngarasa karunya we campur era ku diri maneh teh Kardi. Sedang maneh sakitu belana kasih bapa. Nya tanagana, nya hartana, nya diripuh tuluy-tuluya. Tapi sabalikna keur si bapa eueuh pisan narimakeunana, ceuk Misarti berbaya cimatana kaluar deui ngalemereh kana pipi. Ma, ulah aya pikiran ka dinya mah ulah ngarasa era sagala. Da kuring mah teu boga hate geuneuk malekmeuk, teu boga rasa pasek munapek. Estu rido lahir batin dunya akhirat. Teu kitu ge belaeun saha atuh ari leun belaeun anu jadi anakna. Cenah eta barang-barang nu aya di leungeun indung budak, meunang ladang kesan kuring beak dipake namaan bapa teu naon-naon. Aya paribasa banda mah tatalang raga. Sugan jaga ningge teu aya milik kagantian deui, pokona mah sarere aya dina kasalametan. Sabalikna keur diri mah ulah dipake pikir teuing. Ulah dipake aral subaha mana kieu ge geus milik sarerea. Cenah eta banda jeung perhiasan mah beakeun bae. Lain beak dipake teu puguh nu asalna ge teu boga, ayeuna teu boga deui. Keun we. Tapi kitu ge kuring hampura lain kumawani ngaluhuran emah. Lain ngawarah ngojay kameri. Lain nog mapatahan hayap. Sanajan ku emah boh ku anak mah hantem di pikiran perkara banda beak. Tibatan kagantian deui malah mah matak jadi ruksak balas mikiran banda nu geus eueuh. Kitu caritaan Kardi ngabeberah ngebrehkeun kabersihan hate ka hareupeun nu jadi mitoha jeung pamajikanana. Geus kitu majep sarerea jerempe saurang ge eueuh nu ngaromong deui. Teu kanyahoan di luar geus camedep poe koreng teh geus rek ngagayuh ka wanci isa. Ciang-ciang jeung caricang kas geus mimiti disarada. Kitu dibangkom jeung bancet meni receh. Jelila Nyi Sarti ngoloyong ka kamar ka sampak Inon geus ngaguh rekere. Atuh Kardi jeung Nyi Romlah pamajikan anak katut anakna dua ngarendeng di tengah imah. Hapunten geus ngarendeng ngardeng hapunten. Ngaredeng di tengah imah. Beuki peuting beuki jempling. Saurang teu kadenge batuk-batukna acan. Di luareun wewangunan anu simpet comrek. Satengah 12 harita ronda geus mimiti ngider. Aya opat urang narakolan kohkol ting kelentrung dilagukeun. Samalah ayeuna mah nu ngarona teh meni kariatna keur. Tampolana jam 10 ge para mitra. Geus ngalider sabab sok aya bangsa. Ayeuna mah anu ngarona teh geus henteu ngarasa hariwang atawa sieun ku jurig samodel anu katukang-tukang. Sabab geus teu ngadenge aya nu manggihan deui jurig. Nganu dipake hariwang malintang ku bangsa. Tapi teu dipake hariwang atawa sieun nu ngajadikeun hoream ngarona, malah kacida ditingkatkeun ngajaga keamanan di masing-masing lemburna. Bari dina ngiderna teh siga-siga nu barungah naker make jeung kakawihan sagala. Samodel peuting harita anu ngarona teh para mitra sadaya make patemalan ngalagukeun lagu eis, duaan narabeuhan kohkol bari nyerengakeun. Eis ke antosan heula. Ai saha eta? Kapan sobat nu baheula? Ele-ele saur saha Kang? Aduh, di mana si eta bisa ngomong si eta aweme? Iya teu abdi mah nya bae atuhnya. Cek rona ngaranna Sinawi. Oi sok tuluykeun oi, Jahim ge nuluy nyarita. Iye. Eis kedangukeun geurak. Pihatur naon anu disaja? Urang sareng kakawihan kawih pangdu gining ating para mitra sadaya atau para wargi sadaya ngawih kamana karep matak pika keheulan batur ngadon lagu-lagu macam satuluyna celengkeng saurang lagu kinanti budak letik bisa napung babaku napung napeting bisa dak kokoreakan ngalayan ka kalayangan malingan nu amis-amis sarupaning bumbuahan ambuing cek batur nanyingakan ayang teuing eta aneun walu aneun walu di bontengan ayang teuing gerawau geus wawu rek di jebengan si kesebelan atuh si nyanyi teh kitu jebengan maing we lah cek saurang deui kaci hideung kaci tarum ibu hideung soteh teu herang
akan nineng ka nyirum, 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 nineng soteh kumencerang. Kanyerek buah kanyerek, ayakan wadah dalima, nyeri hate, nanyaan teu ditarima. Lamun geus mah urang katonggoh, melak bawang balikeun bae. Lamun geus pada bogoh tongkap palang kawinkeun bae. Geunanya euy, urang bari ngarona euy. Oh, sia tapi ulah teriting sia nya batur ke naon teh harudang. Mah aduh rudang nu biasana. Penting ulah sarere teuing heuy. Centong malang ti Ciawi, leuweung gede ti Cikadut, jam bawa. Entong hayang kajang nawi, beuteungna gede burayut. Eus, bedul mah sia. Geus burung we terus kacaukeun euy. Pas nu hamileung ka mana karep sia teh mah. Kop ka ti Isan beuteung sia terus panas aya, panas tarang. Ieu jahim. Pancek ilahi ngeuy lamun ngakukeun umat Allah. Ulah disebut manusia, ulah suka poyok sia. Ulah silih hina, ulah ngupat si muat. Ular eus asa aing panggantengna pangbinterna sia kitu pan si leing ngomong karewek kamari kari-kari ini si leing mayogan karewek beuteung gede burayut. Lain mayokan dewek ku euy nu mamang lah cuy nya waya mah nyaritakeun sia nyana lah tebas si jahim. Nah hehe para mitra sadaya, ngaso heula ngaso heula ngaso. Mitra sadaya, jeprona jempe sedeng kohkoa tuluy di tarakola. Sanggit deket ka imah Inon rona opatan areureun sisi kebon. Pok jahim kakara nyarita bari dimencrong. Kana palebah imah Inon ku jahim katingali sigan ngajuringkang ditepas. Ah, nawi. Ditinggalian kuring bae ditepas imah ka Inon. Sigan ngajuringkang tapi ngasakolepat. Pok naha harewosa. Lain ngalelewe puheueuh ku dewek katingali sakareretan sigan ngajuringkang. Mas Inon mah gitu keluar. Temal Mang Nawi. Pirak Inon sajurehat pisan Mang. Cek jahim pok baturna saurang katelah minta mayiran. Rina ge Inon mah terah SD mahna euy, cek pamajikanna ge sok SD lebak. Euy di saung cek minta. Ari nyarita kitu kuring kaka murinta buli muring ka kulupun. Katambah-tambah ngadenge anjing meni rageg di beulah kidul. Euy urang ngadenge leur. Urang kidul lah. Ngadengekeun anjing di rageg. Pokna ngajakan init padahal ngajak ngider asa karareueun. Uyu atuh, cahimnya tujuan geus kitu marona ari init. Bari narakolan kohkol kebat kaki dulkeun bekila sora kohkol nu ngarona bekil lesesan. Ayeuna jep teu kadenge hawar-hawarna acan. Sanggeus rona areueuh ti wewengkon panganyerkan Inon heuleut 10 menit. Anjing ngah para mitra nu Inon ngabeuretek ka beulah wetan ka sisi sawah. Cungungung cungungung babawung meni malewung sorana sumebar ka mana-mana. Muraikeun jemplingna peuting ditumu ku keureuleungna sora lonok matak monang terasa kakeuh. Ngan hadena peuting harita geus caang bulan ngan teu pati bengras. Kahalangan ku mega.
Ulu terak cenah sada soraan unggah ka imah Inon jep-jempe deui. Ulu terak disada deui meunang dua kali ngaguluk perak ditepas. Jelegedeg hareupeun panto aya ngabelegedeg. Make pakaian sing sarwa bodas, berai panto muka kumari. Gus nu make pakaian sing sarwa bodas asu. Regeureun tuluy malik kana lawang kamar. Ret kanu keur sare. Di tengah imah tayalian anakna Inon jeung minantuna katut dua urang budak. Incuna meninggal kalibra. Telili-lili ret kanu make sing sarwa bodas ngareret ka kamar ciri hil seuri bangun anu meuna. Jap geus lieu telila ngong ngomong. Harita bari mencerong ka Inon anu ngarengkol. Patukang tongong jeung Isarti pamajikanana. Kang Inon hayu urang ulin Kang. Kang Inon hayu kaman akang geus nyangi rek ulin jeung abdi. Geus ulin urang salametan geus waktuna abdi ngawin ka akang. Buru-buru atuh Kang. Kitu carita anu make sing sarwa bodas. Si horeng ngomong teh meureun teh. Siluman ngajak ulin ka Inon ciri hiya seuri deui. Las siluman ngilas cungungung-cungungung disambung ku anjing nu Inon babau. Diburuan menilamat nakar. Kulisik Inon kakara lilir tuluy nguniang hudang kalawan ngareret ka Nyisarti pamajikanana. Nuker ngageu berasare. Kolosod Inon turun tina ranjang terus ngojengkang kaluar ti kamar. Ret ka anakna jeung minantuna. Gog Inon cingogo, musapan sirah Incuna. Tilila nguniang dinangtung ret kana lawang kamar. Koloyong kaluar ditepas Inon juntang jantung. Bari rarat reret ka sisi kagigil. Sedang anjingna ditata-ditas babaung tadi sada guak guik. Guik-guikan laun bari buntutna kupat kepot. Kalacat anjing unggah kana golodo jug turun naik kana tanu. Cumungung babaung bari nying hareupan ka beulah wetan. Barang jeung turunna Inon kaburuan. Aya nu seserian tapi Inon masih gatu ngadengeun. Koloyong wingit ka tebeh wetan leumpang dina galengan. Bari anjing teu eureun-eureun babaung lamat siga anu ngajajapkeun kana ieu. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso ngaso. Mitra sadaya, geus jauh ti imah reg Inon eureun hanapeun tangka juar sisi kebon. Sedang siraheun datang ka juar, siwa sirit uncuing harita meninggalak. Waktu Inon keur juntang janteng hanapeun tangka juar, gero tukangin sada sora awewe ngagero menilir. Kang? Okna. Gilek Inon ngaliuk para mitra. Sakedapan Inon neuteup seukeut ka awewe ngagero.
Gelenyo awe gelenyu te para mitra, eta awe imut meninarik birahi, sabab katingaliku Inon menigelis awak jangkung sampulur, uk semugaling muntang hideng ngabangbar, irung bangir bancet nagog panon curile, make rok warna bodas anurada pungsat ngaluhuran tuur, pok eta awe nuker adu hareu panjang Inon nyarita. Kang, kunaon neuteup we ka abdi naha bendu atuh nepi akang hilap di ka abdi? Pokna terus neuteup seukeut bari teu weleh imut. Bibir Ipi semugaling, pipi karempot ngahalia teh ngaliang unur-unur. Mana itu? Atuh kenal akang teh dupi-dupinya itu. Saha teh? Inon kakara nyarita can apaleun ka eta awewe. Si akang, abokena teh tepung pertos laminya menilali deui ka abdi. Kapan abdi teh wasta Mimi teh, akang? Cek eta awewe ngakukeun ngaran Mimi. Mimi? Inon rada ngahuleng. Sumuhun abdi teh wasta Mimi. Nuka punggur kantos sasarengan sareng akang, piraku akang lali deui ka abdi. Teh mana bari kojengka ngadeukeutan. Butanya Mimi teh, aduh, hampura akang geulis. Inon geus poho kana karagab gabrug silih rangkul ngan henteu we ngagalentoran. Hampura akang geulis hampura. Ka mana wae tu sakitu geus seubeut tetepung-tepung jeung akang. Nanya geus poho deui ka akang, geus tega ngadupaskeun ka tresna akang. Poh. Sanes abdi tos silap deui atuh nepi tega ngalepaskeun ka tresna akang. Abdi kangen, abdi sono kan, mung abdi mah wangsul leula kasarakan. Sakawitna mah mangkuk pinten kemis pas sesonten abdi teh. Bade ngajurungan pundulur ngangkir akang nanging diemut-emut ku abdi. Asa teu kantenan sareng kirang upami ngajurungan. Ayeuna abdi bade nepangan ka akang, kaleresan ayeuna patepang pisan di dieu. Bade ngat ka mana tuh Kang teh wengi-wengi aya di dieu sareng katinggal sapros nuju nganglu. Tembah nyini ni. Bangun nu teu nyaheun, bangun nu nyaheun akar ka ieu. Salah sakumaha sangka Nyai kitu pisan Kang. Keur meunang kabeurih Nyai batin Nyai awak ruksa karta baeda. Kubatur pada ngahina umatak akang luntat imah teh lain usum lain mangsa. Nya tarek ngalilipur kabingung sorangan jelas nama Kang tarek niiskeun pikir rek nyulayakeun awak. Jadi teh ingkang Inon jungjunan abdi. Paingan abdi emut wae ka akang ari kitu kaayana. Lain maki wae tukangnya tibatan akang tekan tenan linggih mah sabios urang di ditu sareng abdi bari sakantenan urang ngalaksanakeun sakumaha jang di akang sareng abdi nu parantos dilisankeun ka pungkur mun akang sareng abdi palay ngabangun rumah tangga cenah eta akang teu kagungan kang waragad nikah mios tong janten emutan dan di abdi mah nya aya saipekaheun wae mah aya ari katami-tamis ku abdi sareng abdi wargi miwarang engal-engal salamet nu mah ku abdi dibujeng ka dieu ge akang teh nya. Wengi-wengi da ai siang mah bilih kaleresan akang nuju taya di bumi deui. Atuh Nyai ari akang ayeuna mah geura temenan ku kulawarga Nyai di ditu. Sokomo bari akang ka kareta tepung jeung kulawarga Nyai. Sarajan akang batan sakieu ge da ari ka era mah boga Nyai. Cek Inon rada lumengis. Kula isin-isin Kang jalan abdi mah sareng anu janten kulawarga di ditu. Teu bade manang kana urusan dunya kitu deui abdi cinta ka akang teh. Sanes cinta kana dunya. Sanes bade cinta di dintena, nanging bade cinta salalamina. Atuh akang kapungkur nyawurkeun bade salaresna mi cinta ka abdi. Mali akang tos janji bade ngabangun rumah tangga sareng abdi. Nu mawi tos ulah seueur nu diemutan. Ulah ngaraos isin-isin kangge ipekah mah. Ku abdi dipasihan bari ku abdi moal diwartoskeun ka sasaha oge. Cek Nyimimi. Keukeuh peuteukeuh ngajak Inon ka sarakan. Nyai-nyai bener-bener marido dipiharap ku akang saterusna. Hayu we ngan kana naon atuh ti dieuna mangkani geus peuting kieu di jalanna ge da moal aya nu tumpakan. Moal dugi ka teu aya Kang namege abdi teu lembur teh ieu tunggang mobil anu mobil panjang. Tema Nyimimi. Geus kitu mah Inon teu loba nu dipikir deui. Teu sumareang ka tukang teu mikirkeun yen manehna teh boga anak pamajikan malah incuna ge geus aya kana limana. Da eta katariku ceritaan Nyimimi adi katama-tama baheula Inon geus janji rek ngahiji ngawangun rumah tangga jeung Nyimimi. Ngan hanyakal waktu Inon rek ngajadikeun teh Nyimimi eueuh di tempatna. Horeng ceuk manehna balik ka sarakanana. Kakara ge meunang 10 lengkah di tempat tadi Inon ngobrol jeung Mimi. Torojol aya delman kawetankeun atuh Nyimimi ngaran sarta nyarita deui. Tu geuning Kang kaleresan aya delman bade kawetankeun. Aduh. We delman geuning ada ka mana delman teh nyanya waya kieu ceuk Inon mun urang kana delman we Kang da megat mobil mah bilih teu aya dios ka mana we ge kumaha urang we sok sakohoyong sanes aya tunggang delman mah mun teu nyanya lah kana delman we para mitra sadaya Nyimimi tuluy ngageroan delman
Lapan geureun teu sabaraha jauh ti tempat ngajantengna sisi jalan. Harita nyimimi rebu tawar jeung tukang delman. Mengenai ongkosna cenah, rebu taro ongkosna. Atuh sanggeus pasini janji dina ongkos kalacat arungah kana delman. Kalawan dariuk pahareup-hareup. Urutak delman maju sora sapatu kuda meni atra kokotoprakan. Pangrasana Inon mah harita nyawe tumpak delman bari jalan pungkapengko. Sok padahal dibawa kukuli bekan kunyimimi di tempat nugari eman. Lebakeunana aya walungan cai ngagulidag kadenge ting saleor ting belekbek. Si horeng Inon peuting harita malam Salasa dibawa ku siluman ratu beurit bodas. Tapi titingalian Inon mah biasa manusia. Kayalian nyimimi nu dipikahayang ku manehna tibareto, nu diajam tibaheula. Ngasoheula para mitra sadaya, ngasoheula ngasoheula. Mitra sadaya, catur kencek pangrasa Inon mages turun tina delma. Pok nyimimi nyarita. Tayera rompok sepuh abdi makan, nyimimi nunyuk ka hiji imah duduk jandela. Wis, mana sadar ikut nyai? Mun caket na samaruk na tebih gitu. Padahal aku mapake mau akan tos tengah jam kang, mung kana delma tes sote. Bireh wengi, bili akan lebet angin mapah ma. Nangi angin sakia ngahiliwirna eh. Kiantos kedapnya kan badai ngabantu nilakuan ci. Tadi dititipin kapun bibi. Lewas nyimimi ngalewas kalebak ngajug-jug kai biji imah panggung. Hari Inon nungguan dihareupeun tangkal cauk deket tampian. Gerendeng harita Inon ngagerendeng jeroin dadana bari ngawaskeun ka nyimimi nu geus rada jauh. Sajauh tina ukuran anggang tina gamaran. Disangka ku aing mah moal panggih deui jeung nyimimi tapi buktina mah bisa kapanggih deui. Samalah manehna ngahaja rek niang aing. Satadina mah aing ge moal kamilu ka manehna teh. Ngan sieun jadi dosa sabab aing geus janji rek ngawin manehna. Bari ceuk manehna perkara ipekah tong jadi pikiran rek dibere ku manehna. Dasar aing kudu pulih deui samada ka tukang-tukang. Kitu dina gerentes sate Inon, dilek ngalieuk sabab tukangeunana sada nu murag ngagepluk. Oreng jambu batu murag gulalai. Sabot Inon ngalieuk ka tukang ningali jambu batu ujug-ujug janggelek aya makhluk matak pikasieuneun tangtunganana. Awewe, awak bulu cun temake kutang-kutang acan susu rarayu. Sakujur awak pinuh ku bulu bodas, mata bolotot sungut monyong. Daun celi laletih katamah buntut napanya, blegwe. Modeana kawas berit, gero eta siluman ngegero laun ka Inon, anu keur nongong. Kang? Pok, kilak Inon ngaliuk anabre, kebeg Inon ngegebeg. Sabab aduh hari panjang makhluk numatak pikasiun. Serengeh makhluk saranga serengeh katemong huntuna sarekeut. Inon harita ngaguak nyerukan nyimimi. Nyimimi? Pokna.
sedang nu di jeroan mah teu nemalan-nemalan acan. Padahal eta makhluk teh nyimimi jadi siluman ratu beurit bodas. Rek nagih janji ka Inon, majarkeun Inon baheula rek ngawin maneh. Beretak Inon lumpat meni teu sirik nanotog-notogkeun maneh. Ciri hil makhluk nu tadi ciciri hilan na bari siga nu ngabrik Inon. Tapi palebah saung sisi kebon. Eta saung anu Inon, reg Inon eureun amekan ngahegak sabab hareupeunna aya dua urang lalaki jarangkung. Marake pakaian cing sarwa bodas megatan Inon. Barakatak dua nana saleuseurian ting barakatak. Kilek Inon Malik maksudna marek lumpat deui. Ngan orok kaya makhlukmu tadi geus nyampak tukangeun bari ciciri hilang. Kerobak lengan Inon, kedua urang lalaki dicarekelan, sedeng awewe siluman ratu beurit bodas, luncat ka hareup gep ngegel kana beuheung Inon. Harita Inon ukur bisa kekerjetan sabab lengan duanana pada nyarekelan, kedua urang lalaki sarua siluman kene, bari ting barakatak sigan suka. Batas mese. Dugi ka dieu para mitra sadaya carios nyambung, nujuduna nyaeta beurit bodas. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Ulah kirang-kirang ngahapunten seueur kalepatanana para wargi sadaya. Dina mang dongengkeun didongeng kumaha lalakon Inon naha Inonna perlaya atawa napi kumaha satrasna ye. Atawa ngalalakon tras di tempatna anon teh ratu siluman beurit bodas teh. Kangge ngajawab ieu pertarosan ngantosna enjing. Atuh Mang Jaya ngahaturkeun nuhun enjing urang teraskeun deui. Ayeuna bagian ka 36 urang cekapkeun, insyaallah enjing tepang deui bagian ka 37. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.